Real Madrid jeung Real Kereta Api dari pihak Pandawa yaitu Panengah Pandawa Arjuna jadi Senopati dalam gelar perang tidak tahu poho aduh tidak tahu menau deh kak. Yang penting kita mah hiburan aja kan, menghibur pemirsa. Rubah pamadegan kadek bisi jati kasilih ku Junti. Cul dog tinggal iga. Cul dog tinggal iga. Urang mah ulang magehan kabudayaan urang we. Magehan tradisi we. Sabab naon martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana. Mun budaya geus awut-awutan bangsana moal teu ruksak. Taeta magehan budaya teh kitu. Tah kitu cu. Sabab ari kabudayaan teh anu aya patula patalina jeung peradaban. Peradaban. Nyajang. Sumuhun. Kadek Kakang Ilaing ayeuna keur nyingharepan Bratayuda ulah tengah teuing. Ulah urang jeung ulah sisi teuing. Nya cu. Urang mah ulah tengah. Ulah hareup teuing, ulah tukang teuing. Sigar tengah we. Hareup teuing bisi ti gebrus, tukang teuing bisi ngajengkang. Sigar tengah. Akang lajan ngilu berjuang ge ulah tengah teuing Akang. Alhamdulillah iku kitu teh mah papatah kolot teh sok rada digugu. Ulah baung teuing Akang. Ai digugu mah papatah kolot teh heuh kitu salamet teh hirup teh. Salamet teh jeung nyaahan we kolotna gede aya. Ulah carekeun. Satadina dewek teh ngabidahkeun kana papatah kolot teh. Nya ulah kitu. Padahal meureunan eta teh tina nyaah tadina ai initna tina nyaah mah heuh. Kitu. Anu aya patula patalina jeung ulas asih jeung Rahman Rahim. Bisi cilaka boga budak teh. Ai kolot mah teu oleh ngecebrek teh nyaah meureun ka anak. Lain meureun deui nyaah. Tuh. Pangna dewek nepi ka kieu teh daek kikian ge meureun nyaah ka anak. Heuh. Jak boro-boro jelema geuningan mau ngoge nyaah ka anak. Alah, heuh tak kitu sagalak-galakna mau ngahakan kopeah. Aya, moal ngahakan anak. Rarasaan teh aing teh keur ngabodor. Ya. Heuh kitu ta doana we teh sararea dewek dek milu bajuang. Era ku kolot baheula bejuang nepi ka paeh posong ngarebut kamerdekaan tina tangan jajahan. Topati jiwa raga paeh posong nepi ka tega masihan Ibu Pertiwi nyebor ku getih keur karahayuan anak incu urang nu bakal datang. Nyawa diborahkeun sanajan pangkat dewek teh RT acam tapi nilai juang dina dada ngagedur. Ulah leungit. Naon sabab teu naon teh digaji oge nu penting dewek bakal dicatet jadi sejarah teh. Guareun anak incu pasti bakal kacatet tah dina sejarah. Cepot milu berjuang korban di Medan Danalaga Pati Medan Jurid nangtukeun bener jeung adil heuh. Ya kitu. Tapi kan kita sebelum pergi ke medan perang, kan sekarang senopati dari pihak Kurawa itu namanya Adipati Kardus. Karena betul, karena mohon maaf, karena dari pihak Kurawa sekarang melawan Manchester United. Nah jiji kana bola wae anjing teh. Real Madrid jeung Real Kereta Api dari pihak Pandawa yaitu Panengah Pandawa Arjuna jadi Senopati dalam gelar perang tidak tahu poho aduh tidak tahu menau deh kak. Yang penting kita mah hiburan aja kan, menghibur pemirsa, jangan sampai stres. Kita tah hiburan terpenting disiarkan dari TPI nih, menggelarkan wayang golek 1 bulan 2 kali. Ya, berterima kasih kita kepada TPI
yang sudah menayangkan wayang golek seni tradisi pasti orang Jawa Barat suka. Suka betul. Berterima kasih kepada TPI, semoga TPI jaya selamanya. Ya, jaya. Tetap jaya. Itu televisi pendidikan. Hah? Betul, Kang. Aduh. Ayo hiburan. Hiburan apa? Jangan sampai kita lupa kepada tradisi. Tradisi Zaman sekarang, wah, penganggur banyak. banyak, ruang kerja sempit. Ruang kerja sempit sekaligus tensi kriminalitas naik. Ya tinggi, Bang. Betul. Ayeuna tong boro lalaki jadi penjahat. Naon, Kang? Awewe geus wani jadi copet. Wah, aya awewe jadi copet, Akang. Copet perempuan udah ada. Dari Akang kungsi gitu kecopetan. Saya kan mau ke Jakarta naik bis. Naik bos dari Di dalam bis itu penuh. penuh Kan berdiri saya terpaksa sambil pegang. Nah, di belakang saya perempuan. perempuan terpaksa Copet. Oh, harus hati. Tangannya masuk saku saya. Kirain saku saya tidak bolong. tidak bolong. Langsung pegang ke depan. Kirain handphone. Yang dipegang gitu. Gitu. Aduh. Ada didengkek tak dewek leungeuna. Olah kumacing. Kap. Kumaha Nah. kata Akang kumaha? Mending saya teriak loh. Kamu jadi copet, Mending mending cowok. Aduh. Aduh, mending saya teriak, mending dibelai-belai. Aduh, enak datang ke Jakarta teh saya. Aduh, tidak stres. Aduh, mending teriak mending ayo hiburan mau disalin dulu, oke? Masuk salina tuh. Nah, Ari kaul maka masyarakat. mau ganti baju dulu bentar. Betul. Supaya Seragam dari TPI. supaya kelihatannya bagus. Kelihatannya bagus, indah, kasar. Iya dong. Kalau sudah disalin maka iya. Indah dan Sebab saya mau jalitongan. Jaipongan. Hah? Mau jaipongan, jalitongan. Alah. Betul sekali. kasar. Aduh, saya cakepnya. Aduh, jika primus. Tapi primus deweknya primus sakereut. Dan badannya tinggi lah. Jika Jeremy Thomas, Wah betul kan. tapi deweknya Jeremy buruk. Jangan Jika dia Jika Syahrukh Khan. Belah. Alah. Yang penting ya hiburan, oke? Hiburan, Iya. Balonku ada 5. Begitu lagunya nih. Tah, kan di Jawa Barat ada Cianjuran. ada. Ada Cianjuran. Masing-masing daerah itu ada ciri khas. Ciri khas masing-masing. Seperti Cianjuran. Cianjuran. Ya, Sumedang, Kudarengong. Darengong. Subang. Subang, Singa Depok. Indramayu. Eta Indramayu, Tardug, Cirebon. Tarling, Cirebon. Di Banten. Jelekong, Tardi. Tardi aya. Ayah. Jakarta, Lenong. Lenong. Bujur Bogor. aing, Lenang. Cek aing oke. Bogor Hah? Dulah. Kan, ayah. Naon? Di Bogor Dulah. Ayah kesenian. Tah, lamun eta balonku ada 5 dipakai lagamna lagam Cianjuran. Oh iya, ya betul. Kada surupan atuh sing ngarti. Dabeh Cianjuran. Ragam. Balonku ada 5. Oh, genah pisan. Cok sinen. Sok sinan. Ayo turutan aing. Sok contohan atuh Kang. Bentar dulu. Entar we. Lain entar atuh entus. Elah. Balonku ada 5. Yuk. Balonku ada